Iya, dagoan. Mermi. Oh, geuning sugan teh lila aya hanas ku pulutus ini tukangan. Kela kela kela. Asa aya nu beda. Anjir di emas si eta. Iya, atuh da kudu aya. Cik kela. Naha, di naha, di naha naon di ambean naon. Naha geuning bauna kieu da anu abi mah nu asli hanyir bauna teh naha nu eta mah kitu. Kitu kumaha itu asli ieu teh. Ih, di mana-mana ge yeuh ai emas anu asli mah bau hanyir. Bau hanyir we heueuh da ti balong meureunnan eta mah. Yo, dengekeun di mana-mana oge ai emas asli anu ti tambang mah sok bau hanyir matak abi mah nya si emas teh ieu teh sok dikumbah, sok dipoekeun teh meh teu jadi matak hapur kana kulit gitu. Oh, dasar cuma burung meureun eta mah kumaha maneh we lah. Dengekeun sakedeung deui ge emas anu maneh mah bakal matak budug hapur kana kulitna teh berasa. Ih, Ya kumaha maneh lah. Aing.